Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, para mancowernya, salam dunia di mana waena. Wadia balad dongeng aki, anu dipika cinta ku aki, dipika memetnya. Anu sarang-sarang mika memet kana dongeng Sunda. Tebang dangu deunya sareng aki di acara anu maneh nyada dongeng Sunda di kanal YouTube Tepas Sunda anu midangkeun serial Silat Sanjaya. Ayeuna teh urang teraskeun deui hanca anu katunda kamari dina lalakon Satria Langlang Jagat bagian anu ka 83 pangintennya. Kamari 82, ayeuna 83 teu karaosnya atau 83 deui. Ye dongeng teh rekan wadedang hati Bandung raskeun hanca ti mimiti jawara Gunung Galunggung, jawara Pedang Dewa. Teras naon eta teh nya? Gandung Sukma Sanjaya satrasna kiamat di Pajajaran nembe ka Satria Langlang Jagat. Sadayana ge tos sering seri pedar di Tepas Sunda kantun ditinggalan we dipilihan dina playlistnya atau nampi dina video. Kangge anu nembean pisan manco, anu nembean pisan ngadangukeun ya dongeng mangga ulah asa-asa kantun di subscribe wae, ditoel tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun kanu parantos subscribe, like, komen, oge nge-share dongeng-dongeng akinya. Mudah-mudahan riung mumpulungna urang di kanal YouTube Tepas Sunda ye. Tiasa janten pangreah-reah dina dadaganga mumule seni Sunda utamina seni dongeng Sunda. Supados naon, supados tetep aya, tetep rame, tetep najer, tetep waluya di nagri nyalira. Waluya dongeng Sunda, waluya kis Sunda. Urang amparkeun deui pamirsa sama kabuitanana. Sor atuh sakotengna mangga ah kaparayun sadayana. Prung ah. Raja Maut teh nyarita naon deui Sanjaya? Ceuk Wiratmoko kawas anu panasaraneun pisan. Manehna nyebutkeun ulah milu campur cenah kana urusanana. Sigana anjeun teh boga urusan jeung Raja Maut Wiratmoko walon Sanjaya. Nya, urusan pasualan pribadi sabenerna mah teu perlu anjeun apal Sanjaya. Nu jelas manehna teh hayang ngawasaan dunya pasilatan. Ku jalan nandasa tokoh-tokoh kolot dunya pasilatan ti golongan hideung jeung bodas. Ngagunakeun ilmu anyarna. Ilmu naon? Naga pamungkas. Sanjaya ngagebeg. Oh, lamun kitu mah jadi Raja Maut teh anu jadi iblis naga pamungkas. Nya, manehna ayeuna teh ngincer tokoh-tokoh kolot kasup guru anjeun eyang soratan parupa. Atuh kawas disamber guluduk tengah poe rengerengan ruasna Sanjaya. Jejantungna ngadadak eureun getihna ngadadak ngakulak sanggeus ngadenge guruna diancam pati ku batur. Kabayang ku Sanjaya nasibna kilurah Pramadi anu tiwas jadi rorongkong rapuh ku iblis naga pamungkas. Sanjaya embung lamun guruna tepi kanandangan nasib anu sarua jeung kilurah Pramadi. Lamun kitu, kuring rek lumampah pikeun muda Raja Maut. Ceuk Sanjaya,
sanggeus ngaranda gelempangna. Emangna anjeun apal di mana Raja Maut ayeuna? Tanya Wiratmoko. Apal. Manehna teh keur nuju ka Pulau Belacan, cenah mah boga urusan jeung tokoh kolot di eta pulo. Ah, lamun kitu mah teu perlu disusul atuh. Mendingan ge anjeun nuluykeun lampahan nyaran Ki Geneng Sakarat. Sanunya ho manehna mawa pesan penting pikeun anjeun. Gampang urusan eta mah, bisa engke deui. Kuring kudu nyegah heula paniatan Raja Maut pikeun Andasa Guru. Ulah teu kudu. Antep bae si Raja Maut teh sina adu hareupan jeung Nyai Demang Ronggeng. Kuring apal, Nyai Demang Ronggeng boga ilmu anu bisa ngarubuhkeun Raja Maut atawa nyieun manehna jicir kabur ti kalangan. Sanjaya ngagebeg deui. Jadi Nyai Demang Ronggeng teh cicing di Pulau Belacan nya? Enya, Nyai Demang Ronggeng teh mibana ilmu kasakten anu aheng. Raja Maut bakal ripuh pikeun ngalawana. Jadi anjeun teh apal pisan atawa wano jeung Nyai Demang Ronggeng? Ante, kuring mah ukur apal tina ngadenge beja we ti batur-batur. Pantes lamun Raja Maut anu mibana gelar iblis naga pamungkas sayang nandasa Nyai Demang Ronggeng. Sabab manehna oge rek nandasa Ki Geneng Sakarat. Sedengkeun apanan Ki Geneng Sakarat jeung Nyai Demang Ronggeng teh dulur sapaguron. Sarua muridna Eyang Prambanan Jati. Jadi iblis naga pamungkas gerek nandasa Ki Geneng Sakaratnya. Menang beja di mana anjeun Sanjaya ngeunaan hal eta? Ti saurang wanoja ngaranna Mega Dewi. Anakna Ki Lurah Pramadi anu tiwas ditandasa ku iblis naga pamungkas. Manehna anu ngabejakeun rencana iblis naga pamungkas anu bakal nandasa Ki Geneng Sakarat. Kusabab eta kuring teh kudu gancang manggihan Ki Geneng Sakarat. Pikeun ngabejaan ngeunaan ancaman eta sarta pikeun melaan dirina ngalawan iblis naga pamungkas. Wiratmoko teh nyarita deui manehna ngahuleng sakadapan bari terus lempang. Tapi sanggeus aya 10 tumbak na ngalengkah. Wiratmoko ngadadak ngarandeg bari tarangna katempo kerung. Sanjaya neutep bari jeung heran ka Wiratmoko. Haye naon? Tanya Sanjaya. Boa-boa Raja Maut teh teu init ka Pulau Belacan. Tapi init pikeun nyaran Mega Dewi sarta pikeunanna saeta wanoja. Sabab Mega Dewi teh anakna Ki Lurah Pramadi anu pastina manyimpen dendam ka manehna. Raja Maut teh mungkena Mega Dewi kareupna bakal jadi cucuk rungkang dina hirupna. Pastina Mega Dewi teh kan bakal diancam pati ku Raja Maut. Nya bisa bae kitu, ceuk Sanjaya bari kerung. Tapi salila kuring bebarengan jeung Mega Dewi kami teh teu papanggih jeung Raja Maut. Bisa bae Raja Maut can kaburu manggihan Mega Dewi sabab dianjak init ku anjeun. Ah, tapi Mega Dewi pasti na aman sabab aya Empu Sakya. Jadi Mega Dewi teh ayeuna aya di imah Empu Sakyanya? Nya. Empu Sakya cenah mah mibanda keris pusaka. Nya eta pusaka setan dumung anu dipikasieun cenah ku iblis naga pamungkas. Pasti Empu Sakya bisa ngungkulan Raja Maut. Ah, cantang tu Sanjaya. Bisa bae Empu Sakya dialehkeun ku Raja Maut lamun pusakyana telat ngagunakeun eta pusaka. Tangtuna Mega Dewi teh moal kasalametkeun bakal tiwas ku Raja Maut. Bener oge tangan anjeun teh. Kumaha tuh? Nah, kuring kudu terus ngudag Ki Geneng Sakarat atau balik deui ka imah Empu Sakya? Sanjaya mimiti ngarasa bingung. Kieu atuh.
Anjeun tuluykeun lalampahan ngudag Ki Geneng Sakarat. Ken kuring anu bakal kaimah nampu sakya pikeun ngahalangan Raja Maut. Nah anjeun teh sanggup kitu ngalawan iblis naga pamungkas. Nyatang tuna mah bisa lamun dibantuan kumpu sakya mah. Kami duaan pastina bisa ngalawan Raja Maut. Heug nyatu. Kuring bakal terus ka kulon anjeun anu kaimah nampu sakya. Nya siap tapi bejaan heula Sanjaya, di mana imah nampu sakya teh? Sabab kuring mah teu apal ka tempat nampu sakya. Ti dieu mah terus ngebat ka wetan. Sanggeus ngaliwatan pasir anu bulistir bakal anjog ka hiji lembur anu katelana lembur kukusan. Imah nampu sakya mah ayana di sisi lembur belah kaler. Rada mencil sorangan aya dua tangkal jambu kulutuk di hareupeun imahna. Geus kitu mah, dua jajaka teh papisah. Sanjaya terus neangan Ki Geneng Sakarat ka belah kulon, sedengkeun Wiratmoko malumampah ka wetan nuju ka imahna Empu Sakya. Lalampahan Sanjaya neangan Ki Geneng Sakarat teh si horeng aya bae halanganana. Harita Sanjaya ngarandeg lumpatna sabab ningali aya kelenci bodas anu mentasan jajalaneunana. Reg Sanjaya eureun. Sanjaya ngarandeg sabab apal pisan ka eta kelenci. Eta kelenci teh kelenci anu basah harita pernah diudag-udag kumanehna basah di leuweung pasir mata langit tea. Anu harita sanggeusna katewak teu jadi didahar ku Sanjaya tapi dilepaskeun deui ku sabab karunya ka eta kelenci. Sanjaya inget kana cirina nyaeta dina tungtung ceuli belah kencana aya bulu hideung anu ngabentuk gambar eceng. Atuh Sanjaya jadi ngudag heula eta kelenci. Lain ku sabab Sanjaya teh lapar atawa hayang ngadahar eta kelenci. Ngan bae aya rasa sono hayang ngusapan eta kelenci sabab kelencina katempo lucu pisan. Anehna si kelenci teh ayeuna mah teu pati lingas. Ngan ukur dua kali nyobaan ge kelenci bodas teh geus katewa ku Sanjaya. Kelenci dicekel ku leungeun katuhu Sanjaya. Ha sia. Beunang deui maneh teh kelenci. Asa beuki ku lucu bae atuh maneh teh. Beuki pikagemeseun bae. Cek Sanjaya bari nempelkeun bibir kelenci kana pipina. Bari lempang leungeun kenca Sanjaya teh ngaleketek beuteung kelenci. Kelenci teh katempo gugurin jalan. Ngarasa getek meureun mah ku keleketek kana Sanjaya, tapi Sanjaya nempo kitu kalakah nyakakak seuri. Barang tepi kandapeun tangkal anu iuh lindu. Ngadadak Sanjaya awakna mental kadorong ka tukang. Aya cahaya caang anu ngadadak ngempur tina awakna kelenci. Eta cahaya teh nimbulkeun daya dorong anu kuat pisan meh bae Sanjaya teh ngajengkang labuh ka tukang. Sanjaya olohok bengong ningali kelenci teh rubah wujudna jadi saurang wanoja geulis anu beungeut na ngadaun seureuh irungna bangir sarta panona rada rubak. Buukna nu panjang sawareh digelungkeun. Gelungana dibeungkeut ku pita koneng. Pangawakan jangkung lenjang dadana sakal montok make baju warna koneng. Dina tonggongna katempo nyandang hiji pedang. Anjeun teh jalmaan ti kelenci bodas tadi? Tanya Sanjaya hayang mastikeun.
Si Wanoja gelis teh imut ngagelenyu manikareut naker. Sigana mah masih ngarasakeun sesa getek urut dileketek ku Sanjaya. Saterusna eta Wanoja teh ngawalon. Nya, anjeun bisa nempo wujud kuring sabab anjeun teh geus nitah kuring pikeun nyium pipi anjeun jajaka Kasep. Sanjaya ngarasa era parada pipina katempo semu beureum. Manehna tadi memang nempelkeun bibir kelenci kana pipina. Hartina bibir eta Wanoja geulis anu sabenerna mah nyium kana pipina. Sanjaya rada ngabalieur miceun ka erana. Tapi teu lila neuteup deui ka si Wanoja anu tayalian tandak ayu. Sewaktu tandak ayu ngalanggeor nyamperkeun karah dirina. Masih wani ngaleketek beuteung kuring? Cek tandak ayu bari terus ngadeukeut ka Sanjaya. Sanjaya beuki salah tingkah. Aya rasa kaduhung jeung rasa era anu pagalo ngajadi hiji dina batina. Bilih masih palae ngaleketek deui mah. Mangga Kang. Cik tandak ayu deui bari neuteup ka Sanjaya ku teteupan anu ngagoda sarta seuri anu matak ngirut ka sakabeh kaum lalaki. Meh bae Sanjaya kagoda pikeun ngadeukeutkeun beungeutna ka si Wanoja. Sanjaya gancang ngalengkah ka handapeun hiji tangkal. Tak-tak sarta leungeunna ditempelkeun kana batang tangkal tapi panonna mah masih neuteup ka tandak ayu. Upami teu lepat, nami Akang teh Sanjaya, Sanjaya Galunggung, sanes. Oh nya, kuring Sanjaya Galunggung. Ke, ari Nyai teh, saha nami teh? Nami Nyai mah, Sanjani Asmara. Walon tanak ayu manehna nyamarkeun ngaranna kusabab boga maksud anu tangtu. Sanjani mirip jeung nami Akang geuning. Sumuhun mirip Kang. Sanjaya pendak sareng Sanjani. Panginten urang tetos dikudratkeun pikeun ngajodo. Urang bakal sarasi sarta tiasa abadi. Sigana bae. Tandak ayu teh kasengsrem ku kagagahan jeung kakasepan rupa Sanjaya. Tapi Sanjaya gancang ngawatas dirina sarta ngajaga para saanana sangkan tetepi kapikat ku tandak ayu anu ngaku ngaran Sanjani Asmara. Sanjaya ukur seri letik ngadenge caritaan tandak ayu teh. Sedengken tandak ayu ngalengkah ngadeketan ka Sanjaya bari leungeuna ngopepang metikan daun eri. Tandak ayu beki lila beki deket ka Sanjaya. Jarakna kari dua lengkah deui. Sanjaya sempat deg-degan ningali jelas kagelisan rupa tandak ayu sarta kamontokan dadana anu kawas ngahaja dipamerkeun ka Sanjaya. Sigana Akang teh lungse nya, kedah reureuh Kang. Reureuh heula nya Kang dipalihan rungkunan itu tuh. Dipalih ditumah tempatna iuh sarta aman tina teuteupan panon jalma anu usil. Jeuk tandak ayu deui bari meletetkeun panona kawas anu ngahaja ngondang gairah Sanjaya. Nya Kang teh lungse sarta perlu pikeun reureuh. Tapi Akang mah rek reureuh di handap tangkal ieu bae. Walon Sanjaya. Di dieu mah teu aman atuh Kang. Harewas tandak ayu anu awakna beuki ngarapet kana awak Sanjaya. Malama tandak ayu ayeuna mah wani pikeun nyampaikeun leungeuna kana tak-tak Sanjaya.
Akang. Nyai teh tiasa meuseul badan Akang anu nuju lungse sareng pargel. Gening, teu sangka nyai teh tukang urut. Ih, ngahina Akang mah. Cek anak ayu, api-api punung ngajanggilak bari jeung ogo. Tapi leungeun katuhuna mah nyiwit kana pipina jawara pedang dewa. Dada Sanjaya beuki ngaguru. Sanjaya satekah polah neken parasaanana tapi hese pikeun Sanjaya ngalakukeunana. Tanak ayu beuki wani. Leungeuna ngusapan dada Sanjaya anu ngaliglag. Imut jeung sorana beuki ogo ngagoda ngahajang ngirut sarta ngahudangkeun birahi Sanjaya. Nyai teh sanes tukang urut, Kang. Tapi nyai tiasa ngurut bagian badan Akang anu paregel sarta lungse. Eta ge nyai teh mung kersa meuseul ka Akang hungkul. Mung bae pami meuseul di palih dieu mah nyai teh isin bilih aya jalmi anu ningal. Urang kaditu we yu ka penggeureun rungkunan. Naon bentenna meuseul di dieu sareng di sapenggeureun rungkunan? Tanya Sanjaya ngahaja ngagoda. Margi, upami di ditu mah nyai kersa meuseul bagian badan Akang anu mana bae. Teu langkung ka hoyong Akang. Tapi upami di dieu mah nyai teh teu tiasa meuseul saka hoyong Akang. Hareueus tanak ayu bari panona anu herang teh teu kiceup-kiceup, malah mah rada meletet sawaktu neuteup beungeut Sanjaya anu kasep dina jarak sakitu deukeutna. Ayo tukang, urang ka ditu bayu. Cek tanak ayu bari ngengenyang pigelang leungeun Sanjaya. Tapi Sanjaya ukur cungar cengir, manehna teu daek ingkah ti tempatna. Dina kaayaan kitu, ngadadak aya hiji bayangan anu ngolebat di satukangeun tanak ayu. Sarta eta bayangan teh langsung najong tonggongna tanak ayu. Hiuk, jebrot. Ah! Tanak ayu ngahanyu, awakna langsung meclang ka hareup, tuluy labuh sarta gugulitikan dina jujukutan. Sanjaya tuh ngaranjug lain dikieuna, reuasna leuwih ti reuas, malah Mas Sanjaya rikat langsung masang kuda-kudana, siap pikeun narajang bayangan anu bieu najong ka tanak ayu. Ngan bae kuda-kudana teh langsung ngendoran. Sabab Sanjaya teh apal kana rupa jalma anu bieu narajang ka tanak ayu. Kirana? Hampura Kang, kuring ngaganggu Akang. Sabab eta awewe teh lain awewe eucreug, tapi awewe eusleum. Walon wanoja anu narajang tanak ayu anu tayalian geuningan Kirana. Pasemona Kirana katempo bangkeun amek pisan. Pinuh ku rasa timburu kana kajadian anu lumangsung tadi di antara tanak ayu jeung Sanjaya. Samemeh Sanjaya nyarita deui, aya saurang wanoja sejena anu ngagajleng tuluy salto mani lincah naker kalayang clek. Manehna turun nangtung di sagigireuna jawara pedang dewa. Atuh Sanjaya tambah heran. Citarani? Anjeun oge aya di dieu geuning. Nya Kang, kuring jeung Kirana teh ngahaja neneangan Akang. Si horeng mah nya, Akang anu diteleangan teh aya di dieu. Keur indah hoy bobogohan, sasanoan jeung eta awewe telemuk tah kurang ajar. Akang mah henteu. Manehna anu sabenerna mah ngarayu Akang. Ngajak Akang ka satukangeun rungkunan itu sagala tuh. Cenah mah manehna teh rek mijet Akang sakumaha kahayang Akang. Walon Sanjaya rada arap apeureup-eup dina ngajawabna. Kunaon atuh Akang lainak nuturkeun ka satukangeun rungkunan eta? Cekirana bari pangkeun baheut.
Akang teh sieun sabab di dinya loba setan. Akang ke sieun dielehkeun ku setan. Eta tah ratuna setan mata. Cek Citra Dani bari nunjuk nuding lempeng ku curugna mani bentik ka tanak ayu anu harita kakarak nguniang hudang. Ranjen memang tukang nyiaran penyakit. Sentak tanak ayu tonggongna karasanya nyawutan. Urut tadi kena kutajongan akhirana. Nya bener, emang nanjen rek naon ha? Walon Citra Dani bari maju salengkah. Oke, keheula, tahan. Cik Sanjaya. Ranjen teh ulah salah paham, ulah tarung ku sabab kasalahpahaman. Sawaktu Sanjaya rek ngalengkah, kirana anu nangtung gigiran Sanjaya gancangnya kelan leungeun Sanjaya. Keun Kang, antep Citra Dani pikeun yang hareupan awewe Islam eta. Manehna boga urusan pribadi jeung eta awewe edan. Ceuk kirana bari tetep peud bang kenu pinuh ku amek. Tapi aranjeun salah paham, akang teh can di kukumaha ku Sanjani. Sanjani? Saha Sanjani? Awe mesum ieu? Manehna mah lain Sanjana Sanjani tapi ngaranna teh Tanak Ayu. Ceuk Citra Dani. Sanjaya ngahuleng. Manehna neuteup ka arah Tanak Ayu sedengkeun Tanak Ayu anu ngarasa keuheul. Sabab rayuanna teu mawa hasil ukur seuri sinis ka Sanjaya. Kadenge harita Citra Dani nyarita deui. Tanak Ayu, gancang pulangkeun eta pusaka lintang suci. Atawa riwayat anjeun tamat poe ayeuna. Ngadenge pusaka lintang suci disebut-sebut ku Citra Dani. Panon Sanjaya langsung merhatikeun kana kalung anu gegantelna mangrupa bentang segi lima warna bodas. Anu harita dipake aya dina beuheungna Tanak Ayu. Bener. Manehna teh Tanak Ayu. Lamun kitu manehna muridna Nyai Demang Ronggeng anu narajang kaki gendeng sakarat. Dina kayan kitu. Ngadadak aya hiji bayangan deui anu datang ka palebah dinya. Bayangan biru anu ngacorelat datang di tengah-tengah Sanjaya, Citra Dani, Kirana jeung Tanak Ayu. Corelat jeleng kalayang cle. Ilih, kabeneran pisannya nuju ngara riung ya teh. Hehehe, sok atuh, mumpung riung mung pulung, ya nugari lis kasep, jarajan hela awuk ka ibinya, tah, ayo nama, ibi teh icalan awuk deui, kamarimanya burayot kan ya, teras naun, bahan roh sarang nusanesnanya kueh cucur tah ieu mah icalan awuk deui raos gira kamari mah teu aya gula kawungna yeuh kaseepan yeuh mumpung haneut keneh gira jarajan matak dedeyeun cenah awuk ibi mah tah ieu naon ieu teh kukurawu tuh alias urap jagung sok mangga raos gurih gira nikmat pokona mah pohara pamiarsanya. Kungurung nyungna bisa ruwiti. Aduh orang cekapkan heula dongeng nadugi ka dianya. Lalampahan Satria Langlang Jagat bagian anu ka 83 cag urang teundeun di handeuleum sieum geusan sampeureun. Urang tuna heula di hanjuang siang geusan alaeun. Urang sampeur di bagian anu salajengna. Hapunten medarna rada wengi kumargi ya teh duh biasa kapegat hujan sareng teu aya sinyalnya pamirsa. Harap maklum we di wewengkon akimanya. Nuju musim hujan kiamah. Sok leleungitan arical sinyal sareng listrik teh nya. Anu penting mah dikeureuyeuh we nya dugi ka jucungna ieu lalakon. Pamirsa mangga hatur nuhun pisan ka sarena sakitu heula dongengna. Ayeuna mah akina bade maosan heula nya. Naon teh pairan anu tos lebetnya sapertos biasa. Di bagian anu kamari anu ka 82 nya aya saha wae atuh anu tos hadir di bagian 82 teh urang bukan heula
Aya teh Tini Martini anu satiati soreangnya hadir. Kang Ari Goler cibarusa sinang mulia indah hatur nuhun jempol sareng ecengna mugi daramang sakula warginya. Aya aki pantun kuda renggong di Sumedang ngibing didukung ku penca ngarojong aki numidang ngiring ngebandungan hanca. Hadir ki saurna aki pantun ti KBB. Sumuhun. Disehatkeun dijembarkeun sagala rupina saurna mugia waluya pangarsa aki waluya tebas Sunda. Amin amin waluya sadayananya amin. Hatur nuhun. Aya Kang Komar, assalamualaikum, waalaikumsalam, sampurasun, rampes, mugi aki damang salamin, amin, Sumedang ayaki, sumuhun. Di Sumedang reka Bandung, ngahaja ke Batu Jajar, urang teang, urang dukung, sanjaya dongeng kidagar. Di Bandung reka Sumedang, pipiti, gigirin hawu. Urang dukung, anu dagang, nyisarwiti, anu demplu. Pipiti di sisi jolang dibantun wadah karoket. Najan bibi tarangi sang kipantun mah tetep masket. Pohara cager aduh pengapun dan kepengarsa kipantun tos kumawantun. Mangga atur nuhun. Aki mana ya tehnya kipantun yang masket banyak. Puguh pelet na eta pangintunnya. Bisarwiti teh. Kangen jarwi bawa dina kayaan tiris kia kebeneran. Bisarwiti datang cik bandros jeng bala-bala hanetna. Aduh. Siga nama laris manis ya. Aya teh Nur Aini Silpina Dewi di Denpasar Bali. Denpasar Bali nya alhamdulillah hadir haki. Anu pisami-sami teteh. Kangen Suryana Cibaduyut. Rampes ki Cibaduyut. Mendung. Tak berarti hujan. Oh halum-hum pangintunnya. Kang Asep Rahmat siap hadir, Teh Anita Parel Caliki, sumuhun, atur nuhun. Ayaki Juli di Tasikmalaya, oke Teteh Enji di Mandala Wangi Pandeglang. Kang Wiranata, Ki Ari Bisarwiti, Calan Surabi, Serang Deplo, te. Mugi Aki Damang Satrasna, Bles Abi Manco Trasgi, atur nuhun. Kang Wiranata, Sakapeng-kapeng, Eta Bisarwiti, Magentosna, Teh Upamit, Aya Gula Arena, nya, Tanapi Gula Kawungna. Soki calan Surabi atana pinusanesna gitu nya bandros atana pinaon. Watata Sumitra watasiktea. Alhamdulillah tos medar deui sanjayana hatur nuhun ki sami-sami. Mugi mudah-mudahan aki sakeluargi pada sehat sadayana digampilkeun sadaya urusanna dijabah doana. Amin ya rabbal alamin. Watasik ti Limus Nunggal Cileungsi Bogor hadir. Hatur nuhun wa. Kang Samit Samit wow keren sauna atuh nuhun Kang Dewi Guna ge manco Kang Wis Boris Boris teh baktos ti Cihideung ki manco atuh nuhun kana padaran dongengna sami-sami Kang Boris Boris Cihideung Tasikmalaya nya Kang Dobik Abadi alhamdulillah manco kircon sarehat sadayana oge Kang Hendi Rustandi ti Jepara teh sora ngibing deui lalakon jagoan sanjaya aya Kang Lesmana ajib sauna teh Australia satiangan tosan Kang Badaria Kemuning, assalamualaikum ki wilujeng wengi kumaha ki damang Badaria Kemuning manco tras satu nuhun. Kang Warsa Sutisna soreang aya manco deui ngupingkeun dongeng Sunda dongeng kameumeut urang Sunda. Walia dongeng Sunda sora ah cikopina purung. Aya Kang Rahmat Hidayat siap hadir ki akina sing sehat amin. Assalamualaikum ki. Asep Sepulo ti Cibuntu hadir manco purung ah. Waalaikumsalam hatur nuhun Kang. Aya Dimas Ek Ye V. Garut hadir dina waktos torai rayan. Oh, tos rai rayan rada siang. Enjing bang intinya. Kang Parit Mitpah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadir ngadengkeun rojong dongeng-dongengna di channel TS. Channel dongeng karangan agi hatur nuhun. Sami-sami. Kang Jaya Sumpena Jakarta Timur. Mancotra. Waalaikumsalam. Mugi aki sakularik sinarang mancumania sadaya. Ya dina kabilgan. Sehat walafiat. Dicurkan di sini. Halal sang berokah. Ditebihkan dina segala marabahaya. Namalu ya dongeng Sunda. Waluya ki Sunda waluya amin ya rabbal alamin. Kang Asep Suherman terima kasih hadir manco alhamdulillah atas medar deui sarios satya langlang jagat. Hatur nuhun aki sami-sami. Mugi aki aya dina kawilujengan sareng kaluyaan amin. Kang Surya Udo di Tangerang hatur nuhun sami-sami. Teteh Rokayah Teteh Elhatman 1433. Alhamdulillah Cianjur Mekah selalu hadir manco ki hatur nuhun pisan sami-sami teteh. Aya Kang Ariel Tisen di Bojong Soang Bandung mugi aki damang. Tur dia genggam rezekina amin samulih nanya mugi Kang Ariel Tisen oge di sehatkeun segala rupinanya kalebet dompetna
Kang Undaka penyawangan. Assalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Rampeski hanupi salam netos medardai sanjayana mugi sadayana daramangin lurayu berkas selamat tebi balai lancar urusan para rejeki anu manfaat dunia akhirat tiasa angkat haji sareng umroh. Amin. Prung. Amin ya robbal alamin. Hatur nuhun pidoana. Ka anu nuju umrohnya TNI Suhaeni Batam hadir sareng mancoki nuhun kana dongeng tos nyarengan SIM kuring ngadam lempempe kanggo aya acara pun anak ngalih ka bumi nu enggal enjing. Masak angin haseum goreng asin nelap terong karedok sareng sambal anu ledok mangga ki mampir oge ka para mancomania urang tuang sasarengan. Aduh, syeuceu yeuh. TNI nya ngabibita kitu atuh deuh. Aing mah jeung lalap terong karedok sareng sambal deuh. Goreng asin eta ngagupayan melenghir pasti nanya matak ponyo eta mah aya Kang Ode Mulyono satrasna wilujeng wengi wilujeng manco deui salam ka Sanader ah di Cimahi nya aya carga di Karawang oge akina cing sehat saurang amin Kang Asep Saipulo ti PR Cimahi nya hatur nuhun Kang Wan Setiawan hadir manco ki hatur nuhun mugi aki sakeluarga sehat walafiat aya dina kabarokahan amin Tewi Win-Win nya di Subang Taiwan sapertos biasa nyerang anak ki wilujeng wengi ki waalaikumsalam hatur nuhun ki sami-sami wilujeng wengi amin Kang Andi Soekarno di Bandung hadir ki wilujeng wengi hatur nuhun sami-sami Kang Sor ah sakotangna Kang Mamah Andri Maulana Karawang teh alhamdulillah hadir manco selalu waluya sapapasna ke amin hatur nuhun pidoana Mamah Andri anu bageur nya nyarengan dongeng aki teras di kapungkur aya Kang Etobri mancomania anu hadir di Pasuruan mugia sehat ras wilujeng mancen tugas Kang Etobri nya tur nuhun pisan saurna dongengna sami-sami Kang Prabu Arjuna anu nyakseni pogot di Palihan Banjar kitu oge Kang Usmanti meneko satria langlang jagat saurna di Garut aya Kang Maman Sibalagadona anu alhamdulillah kuningan handapeun cermai tiasa hadir deui ngiring manco dongeng aki mangga tur nuhun Telina Imut di Bandung mantul ki hatur nuhun aya Kang Amin Aminuddin di Garutna Norojo selalu mancu ki mudah-mudahan waluya sadayana amin Tenda Ramadhani sami di Garutna raskin hanja sanjaya saurna Tetes Tami Maliha ge alhamdulillah sanjaya tos meluncur deui manco ki mangga aya Kang Setia Budi anu Satya manco heded ki bari ngopi saurna Teh Yuliani oge manco tras hatur nuhun Teh Yulinda Belia oge wilujeng wengi manco akiku hatur nuhun Ibu dokternya hadir teras di pedaran aki. Pamirsa sadayana sakitu heula pangintennya anu tiasa kapihatur. Wengi ieu aki namit pungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios caga hanca.